Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bandung meriksa kandungan cair limbah anu dierongah jadi kamalirkeun ku sajumlah ing oknum pabrik di Sabudeureun Dayeukolot. Tina hasil saheulaan sampel cair limbah anu diuji ku pihakna ngandung zat bahaya kalawan kadar pH leuwih ti 10. Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bandung ngalakonan pamariksaan kualitas cair limbah anu dikamalirkeun ku sajumlah ing oknum pabrik di Sabudeureun Dayeukolot. Satu tas ditutup na saluran pamicinan cair ilegal ku Satgas Citarum Harum. Bari diuwegan ku pakakas lengkap, petugas Dinas LH saharita mariksa kandungan sarta kadar pH eta cair limbah. Dumasar kan hasil pamariksaan saheulaan, kualitas eta cair limbah teh dicindekeun ruksak. Samalah liantik itu, kadar pH nage ngaleuwihan wates aman, nyaeta leuwih ti 10. Kami ditugaskan oleh pimpinan untuk melakukan pengecekan kondisi terakhir sekarang di lokasi Jakarta. Mungkin yang dilakukan hari ini, kita melakukan pengambilan sampel untuk meneliti lebih lanjut. Untuk hasilnya mungkin nanti harus menunggu hasil uji dari laboratorium. Dinas LH bakal nyokot sampel eta cairan pikeun diuji di laboratorium sangka nyindekeun hasil anu leuwih akurat. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.